Gunung geis katinggal tika tebihan nyawang Bandung nu kayung-yung. Ngalalakon kumaha? Eta mah sejarahna sejarah inti nama carita pribadi. Carita pribadi anu tadina gembira pas balik jadi sedih. Pikir kan nyetakeun lagu. Nah, sok atuh tembangkeun. Kudu kumaha nya nembangkeunana. Oh. Basa kuring amprok jeung hiji mojang lenjang nu aya di Pangalengan nya harita hate kuring ka Bandang ku eta mojang nya harita kuring waktu balaka sugan bae anjeuna bakal narima tapi sorot soca anjeuna bet beda nya kuring balaka ngedalkeun cinta mojang lenjang ti Pangalengan harita mimiti kuring ka Bandang mojang lenjang di Pangalengan harita kuring kungsi ketunggaan yeuna kuring teh balik ka lembur asal sorangan
lembur tempat kelahiran kuring. Pas datang kuring teh di kantun mulang. Asa kitu sejarahna eta lagu mah. Ayaku Jadi sejarahna ti dieu indit digawe ka Bandang ku orang Pangalengan. Pas mulang di kantun mulang nyata kudu jadi kolot. Ditinggalkeun maot intinya. kinten ditinggal tilar dunia. Nalakon hirup jantan we lagu. Mudah-mudahan sing jantan lagu anu mal tak muncul. Naon jang? Belum sampe. Asak sampena. Oh, enggal atuh tos lapar ya, Maman. Surabaya malam ini. Perasaanku sekarang sedang di Surabaya. Kenapa ya aku ada di perasaan di Surabaya? Apakah ada sesuatu di Surabaya? Surabaya, oh Surabaya, kota kenangan. Surabaya, oh Surabaya, tunggu aku.